Para mitra sadaya mangadongeng urang teraskeun deui, atuh nyaeta ngeunaan ngajaga kasehatan teh kudu dijaga ku diri urang sorangan. Kitunya para mitra, cara ngajaga kasehatan rupi-rupi carana mangga nyangakeun eta mah kumaha kabiasaan sewang-sewangan. Kitu para mitra, Mang Jaya seueur para mitra cara olahraga nu dipidamel ku Mang Jaya. Atuh disebatan para mitranya nu paras kalangkung ge tingawitan sepeda, jalan kaki para mitra, renang oge para mitra, dipidamel ku Mang Jaya para mitra, oge senam konsentrasi para wargi oge dipidamel. Atuh para mitra naon teh gerak-gerakan badan bade sit up, bade push up dipidamel sadaya para mitra ku Mang Jaya. Namun jumlahnya terbatas. Kekuatan luyukin sareng kemampuan orang. Etanya para mitra, kadai ulalali. Kamananteka luyukin sareng kemampuan orang. Kiatna orang sakitu, ulah yang jika batur, gena orang cilaka. Artinya, sanisti aja dugi mah, orang kajabi, pemitos dugi mah, mangga nyangakin, gitunya. Sakuatna urang samampuna urang dina enggoni ngalaksanakeun nyaeta cara olahraga. Mangga nyangakeun kumaha kabiasaan sewang-sewangan. Namun atuh olahraga peryogi. Mangga nyangakeun bae dongeng nu judulna The Demit Gunung Waranga Sekarangan Kileksa dina bagian ka-42. Wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna kamari carios nyambung judulna The Demit Gunung Warangas. Ieu dongeng kahaturkeun etang-etang hiburan pang beberahmana. Atuh kasugri kaum dangu, mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyeugemakeun. Para mitra sadaya, carios nyambung The Demit Gunung Warangas urang teraskeun. Upami teu lepat mah harita bah lemud nuju aya di sawahna Mang Ronyoknya. Anu kapungkur sawahna boga Bang Lemud, bah lemud ayeuna geus dipiboga ku Mang Ronyok. Namun tetep we disebatkeun para wargi sadaya. Bah Lemud teh aya pikir kadua leutik hayang miboga deui eta sawah. Nyaeta kulantaran asa katipu cenah ku Mang Ronyok teh kitu wae urang lajengkeun para wargi. Etang-etang hiburan pangbeberahmana Mang Jaya ngahaturkeun carios nyambung judulna The Demit Gunung Warangas bagian ka-42. Ningali kaayaan Bah Lemud beuki miris bae. Hal ieu teh nimbulkeun pikeun Mang Ronyok mah leuwih neken ka Bah Lemud. Harita Mang Ronyok nyarita deui, "Ah, moal bisa mungkir sia. Lantaran moal pati-pati los-los ka sawah sia lamun taya maksud goreng." Narek naon atuh make los-los ka dieu barina oge? Apaan maneh mah geus teu boga sawah di dieu lain? Ngaco sia, cek Mang Ronyok bari molotot leungeun ka tuhu ngagilirkeun perah bedog. Aduh, ampun Mang, henteu teu boga niat goreng. Hari tadina mah abah teh hayang tereh anyog ka lembur, lantaran tas jabat dinu jauh. Tapi kaburu cape jeung lungse abah teh. Nu madak nyimpang heula ka saung tah kitu lalakonna teh. Numadak ulah benuk mang, ulah ngamak ka kuring gitu. Ah, lu mau bacot sialah. Udah mantok tuh. Tong aja dong di saung aing sia bising di babu ku bedog deuleu. Ningal sia bising di karek mantan. Tong lila-lila di dibarin oge. Mang Ronyok nitah ini. Mangga. Jung Bah Lemud nangtung. Tuluy kaluar ti saung leumpang rumangieung mapai galengan sawah. Dituturkeun ku Mang Ronyok bari ku kulutus bae bakat ku ambak. Sanggeus ngaliwatan watas kakara Mang Ronyok eureun, nangtung bari nulak cangkeng. Panon molotot ka Bah Lemud anu beuki jauh bae, beuki lila beuki jauh pisan. Bah Lemud para mitra mapai galeng bari ngararasakeun ka nyeri. Hehehe, beuki yakin we si Lemud teh sia sulit ati belang baya. Lain pibarayaeun manusa anu kitu mah, mun dibawa leuleuy mataknya luntang, keun sia diwarah sia ku aing. Na dikira aing teh nyaho kana adat pangadatan sia deuleu. Cek Mang Ronyok bari tetep melong ka Bah Lemud, hate panas sarta keuheul ka Bah Lemud. Tapi teu wani ari nyiksa nepi ka ripuh mah. Mang Ronyok ngarasa paur bisi manehna disalahkeun ku pangurus.
Bah lemud tului init ngajug-jug kalemurna rek balik deui ka imahna nugeus ditinggalkeun teh. Kocapkeun panonpoe beuki lila beuki handap malah akhirna mah sijaan tel kana embun-embunan dunya. Cahaya geus burahai beureum ari manuk meni recep di sarada. Mangronyok inget kabalik tului init bari ngajingjing parang. Saja jalan teu weleh ku kurutus bae bah lemud teh. Napunten ku kurutus ka bah lemud. Kocapkeun bah lemud manehna kacida ngalasa sedihna lantaran meunang panyiksa ti mangronyok. Hate panas awak lungse, tarang jeung pipi bancunur tapak peureup. Ari beuteung lapar kabina-bina dampal suku menilinu. Beuki lila beuki deukeut ka lemburna malah samemeh panon poe surup bah lemud tepi ka sisi lembur. Reg bah lemud eureun heula ngareureuhkeun kacape. Geus sabar poe aing liar teh. Teteh lah sial hirup teh ye ngadon ngalaman ditampilin ku si ronyok. Kaduhung make ngaliwat kalinya. Panjana teh eueuh nunggap leungna tuh. Tapi aing jadi ngarasa yakin ayeuna mah si ronyok teh gumede. Somong ni jeung gede hulu. Hayah kakara nempo parenu koneng geus agul jeung somong. Mun aing bisa wawuh jeung siluman beurit beres sigana. Siapa bakal bisa ngaruksak pare si ronyok ye. Wah. Nah bener jigana hiji-hijina jalan kudu munjung ka beuri. Sanggan bisa males pagi ka si ronyok. Unggal usum parena sina beak ku beurit ngarah beak modal. Nu akhirna sawahna bakal ditawarkeun ka batur. Nah jantan dijual jari digadekeun mah kudu meureun. Lila-lila bakal beak hargana sarta bakal kabimili ku aing. Tapi aing kudu pura-pura bageur kudu minta dihampura ka manehna. Kudu ngaku sobat. Mun geus kitu, bisa diperes. Sarta sawahna bakal kami milik deui ku aing. Yakin kudu kitu. Kudu munjung ka beurit tah. Rasakeun si ronyok. Cek bah lemud ngomong sorangan. Manehna jadi boga pikiran kitu lantaran hayang ngaruksa kana pare Mang Ronyok. Ari cek pamikir bah lemud, Mang Ronyok teh munjung ka hiji sato nu dipikasieun ku beurit. Nyangkana mah munjung ka siluman sero, sakumaha nu geus kasaksian ku manehna. Barang geus boga ilham kitu hate bah lemud tenang deui. Malah suraseuri siga nu gelo anyar, lat poho kana kacape tuluy leumpang deui. Sabab hayang tereh nepi ka imahna. Jeung dibeuteung karasa lapar sarta sono ka anak jeung pamajikanana nu tas ditinggalkeun nyabar. Barang tepi ka hareupeun imah bah lemud ngajenghok kaget. Malah matului eureun bari olohok. Jelas pisan di imah loba jalma sarta kadenge sora nu tahlil meni ngagerenggeng matakeun. Panto hareup molongo jalma-jalma nu ngariung ka tempo ti luar ngan kabeh ge jarong jon tahlil henteu aya nu ngarewet kaluar. Sedengkeun di dapur atawa di pipir imah jongjon digarawe, bah lemud bati colohok we da puguh bingung jeung teu ngarti ngajanteng bae diburuan bari ngupat dina hatena di barung ku jajantung anu ratung. Eran nyaha saha nu maot make jeung aya tahlil sagala. Bua-bua anak aing atawa pamajikan aing maot sabab aing dihampura ku raja siluman orang. Palang siang dihampura sote pedah we pamajikan bae. Be, silaka mun nya kitu. Leuleuyan eba. Nah, tu make maot deui. Tapi nah, di make tahlil wayah kieu bet dina kakagokna deui. Mun teh geus liwat magrib atuh. Cek hate bah lemud bari melong ka nu ngariung. Di jero imah para mitra lila-lila mah panasaran. Terus ngalengkah lalaunan hayang buru-buru nyaho ka nu maot. Naha anakna atawa pamajikanana? Barang serog kagolodog bah lemud uluk salam tarik naker. Punten, naker naraon ya teh saha nu maot teh. Cep nu tahlil ngadak-ngadak jempe. Tuluy ngareret para mitra sadaya kana lawang meni bareng preh nempo beungeut bah lemud nu pias jeung bancunur. Kuak salah saurang nu ngagorowok tarik pisan nyebutkeun aya ririwa. Bari salah saurang ngagorowok tarik para mitra. Luncat ke tengah riungan, pororo, sewor piring jenggelas katajong menipa burantak. Gero nu sejen pating gorowok barila luncatan silih tubruk silih tengar. Sasajen jeng daharin sejen kairik menitepu gurupana. Gelas cinteh bluk-bluk barahe, piring pruk pre parupus kayan pasibut ganeng jeng mata kribe. Malah nuwani ge kabawa ribut dapuguh rewas. Awewe ti dapur pating jerewet, lalaki pating jererit di pipir mah geus tadi ditimbal leutir. Teuing ka mana?
ari nu luncat tina janela meni blag blig blug lalabu. Panto dapur meni ngagelek dingagelek para mitra sadaya. Panto dapur meni dingagelek jalma nu hayang bijil bari silih saeunak. Sedengkeun bah lemud sajongjongan mah ngajan teng bae dina lawang bari calawak bakat ku kaget. Panon molohok ka tengah imah nu ayang-ayangan teu puguh. Akhirna jalma-jalma teh kalabur kabeh teu aya nu nyesa. Malah Nyi Uma ge dirawuh ku Biebah dibawa lumpat ka imah tatanggana. Atuh meni colohok bah lemud teh lila-lila sukuna karasa leuleus. Rempeyak bru namru dina golodog nyarane kana Bang Barung bari calawak diganu soak. Harita teh para mitra bah lemud lila pisan yang saya dina golodog sakujur awakna karasa leuleus taya tangan pangawasa. Hate tagibur ari jajantung ratu gemeni leuh. Meni jiga nutu tunggulan, tapi lila-lila mah sadar deui karayap asup ka ima. Tuluy ngaragamang kana gelas nu waras keneh. Karayap ngadeukeutan teko anu ngabagug di pojok. Kabeneran teu katajong da kahalangan ku suku meja. Bah lemud nyicikeun cai sarta ngalak-lak minum. Geus seubeuh mah tuluy uyup ayap neangan dahari. Kabeneran di loba nu waras keneh. Ngabarak dina meja deukeut lawang kamar. Celebak bah lemud barang dahar. Meni segut da puguh geus lapar. Akhirna beuteungna seubeuh tanaga namahan deui. Koloyong katepas hareup, malah mah geus diuk dina Bang Barung ngadaweung bari nyawang kaluar. Bet asa keueung kaayaan teh. Lantaran jalma-jalma ti iseun nu kadengengan ukur tongeret tinggaang anu geus mimiti di sarada. Lantaran kaayaan maju kaburi, malah panon poe ge geus surup sarta geus mimiti reureupan. Lila-lila tongeret jarempe diganti ku sora jangkrik nu patemalan jenggaang. Manuk tubuh dumadakan milung nyiwud di sarada. Gagak jeung koreak di sarada namahan keung. Uguh urang lemur luhur beki murungkut di imah masing-masing teu aya nu wani bijil. Waduh, waduh. Geus aya we pikiranun deh ya. Nah aya naon atuh sabenerna teh nya. Jigana mah aing teh disangka maot meureun. Sabab waktu narempokana beungeut aing kabeh nyarebut riwa. Ampun, deuing cecela. Ayah da eueuh nu maot mah ieu teh. Tapi diri aing pisan ditahlilan. Gagabah deuing manusia teh bet ngadon tahlilan nu hirup keneh. Bah lemud manehna ngomong sorangan. Tapi dumadakan bulu punuk pating puringka sabab ngarasa keung ngadenge sora manuk gagak jeung korea. Ditema ku sora bul. Manuk sit uncuing para mitra di astana ngelak. Tungtung nabah lemud asup ka jero imah terus meuneutkeun janela jeung panto. Tuluy nyeungeut damar geus kitusup ka kamarna kolotrak buka lomari. Kop kana surutu simpenan manehna nu loba keneh. Gandeuang ka tengah imah geus diuk dina samak bari udud. Gelas jeung piring nu ngayang mah teu dipalire teng harita ngalamun. Nepi ka isuk bah lemud teu bisa sare manehna cicing bae bari ngadagoan nu datang. Tapi peuting mah lapur teu aya nu ngelol malah Biebah jeung Nyi Uma ge ngenong di imah Bang Aki Ikin. Sanggeus beurang ka karaya nu datang meni ngaleut, orang tua kampung jeung palebe katut Pa RT dibarengan ku sawatara jalma nu karolot. Ngan ari Biebah mah can aya datang, sigana mah ngahaja dicare ku Aki Ikin sangkan cicing heula di imah manehna. Teu lila nu ngaleut geus nepi ka buruan imah. Sarerea ngarasa kaget sabab panto jeung janela narutuk. Di imah katempo aya lampu cempor nu hurung keneh katara pisan ti luar. Reg sarerea eureun. Teh heula batur-batur. Teh heula yeuh. Biasa aneh euy. Apan jalma teh eueuh nu wani ngadeukeutan ka imah teh. Tapi panto jeung jandela nutup ka lain rapi. Jeung di jero imah aya cempor. Saha di jero nya? Cek palebe bari melong ka jero tina kaca hareup nu sejen urutan. Oh ka jero kan mah duh panto nya bapa lebe. Susukannya naya nu bijil. Nasaha tu nu dijelo teh. Naya-naya liri wage dah teh kudu siyo naya nama. Sabab maju kabelang pan iya teh. Sinin kucang liri wage. Temal Aki Ikin bari tului unggah kana golodog dituturkeun ku tua kampung. Keun guring nu ngetrokana sing darik lah. Tua kampung ngetrokan panto bari pupuntenan. Nu seje narangtung bari ngadagoan anu ngajawab di jero imah. Telila kadenge aya nu leumpang kana panto. Kolotrak, jeleng-jeleng Aki Ikin jeung tua kampung laluncat kaburuan. Lantaran riwas bisi aya ririwa nu muka panto. Berai panto muka breh aya bah lemud anu kaayaanana jiga kamari keneh. Ngan leuwih pias sabab sapeuting henteu sare.
meni colokok nu didinya dengan alusna henteu kalabur. Jagoning para sesepuh, kumaha jaramang padua. Aduh, payo be, kiikin Pak RT tas dimaranya kakara jebul gitu. Aba geus di kamari ngajagoan di imah. Meni tega kabe, kalah kakalabur geuning meni eueuh nu datang. Cik Bah Lemud bari melong. Kanukeur colohok saurang ngecan aya nu nyarita. Palebe jeung tua kampung rada ngeleper. Pak RT unur-unuran jiga rek kabur. Ngan aki ikin rada tagen para mitra malah melong ka Bah Lemud. Saha eta teh liri wadawa jurig. Bah Lemud atawa siluman nu rek ngaganggu ka manusia. Hayo jawab sia mun teu ngajawab rek diduru ku kami deuleu. Cek aki ikin tetep mureleng ka Bah Lemud. Meni ngagak-gak siri Bah Lemud ngerasa lucu ngadenge eta pananya. Nyaha make nyanya kitu aki. Nyairaha abah bae. Make jeung nyangka diriwa sagala rupa. Ya malah injuri lain diriwa Bah Lemud urang lemur luhur. Make cangcaya sagala rupa. Ai nyaha bener eta teh Bah Lemud. Cek aki ikin si janu can percaya. Nah make jeungnya. Kudu kumaha sangkanya aki percaya. Nah, kuring, tekudu kumaha tuh, cing, kira aku tuh percaya kene, ulah asa-asa, lantaran kuring macan rumah sapae. Bah Lemud beki ngayakin kin, dapuguhnya an lain ririwa, tapi asli Bah Lemud. Kade-kade ah, sing atus-atus ki, di si lain Bah Lemud ya. Pak RT si janusien kene, malah munur gerek kabur kanu jauh. Cing atuh turun, tanya-tanya lemudnya Bah Lemud mah kudu napa. Lamun diriwa kudu ngagantung hayo jalankeun ngarah aki ngarasa yakin. Cik aki ikin bari nunjuk kana tanu. Teu kudu ngadua kalian marentah jrut Bah Lemud turun kana golodog tuluy turun deui kana tanu. Malah tuluy leumpangan bari bulak-balik tiga nu hayang ditaksir. Eta kalakuan teh para mitra ditempokeun kunu araya di dinya. Utamana mah ku aki ikin anu nitahna meni disidik-sidikeun pisan dampal sukuna. Tetela leumpangna ajeg jiga manusia. Henteu ngamang atawa ngangkang teu aya nu nyurigakeun. Akhirna pok aki ikin ngomong kalayan ngayakinkeun pisan ka sarerea. Gagening yakin ayeuna mah tetela ieu teh Bah Lemud. Nah, adunya di mana atuh abah teh meni kamalinaan teuing uing teh. Aki mah jeung babaturan meni geus lieur neangan. Bengkal itu, bengkal itu. Di asrak, kau ngal tempat di asruk. Cik aki ikin bari ngadeukeutan Bah Lemud. Cau ngajak sasalaman ku Bah Lemud ditarima bari seuri. Malah pok ngajawab tegas nater. Hehehe, hampura ki. Kitu leuri kasadayana. Abah teh memang tas ngalalana. Jauh pisan. Ngahinteu bebeja heula ka pamajikan lantaran rusuh eueuh waktu. Keun bae ulah kaget lah. Sok arasup ka imah. Bah Lemud unggah ti heula ka imahna. Dituturkeun ku aki ikin geus dariuk di tepas hareup, sedeng palebe jeung tua kampung sirih reret. Ari Pak RT melong ka baturna nu sejen. Akhirna palebe nuturkeun ka tepas, malah tua kampung jeung Pak RT naluturkeun. Sarerea dariuk kalayan tenang, nu sejen dariuk dina golodog jeung Bang Barung. Sabada harita ngariung para wargi sadaya. Aki ikin tului harita nyarita. Kumaha ieu teh nu sabenerna atuh abah? Natas di mana atuh abah teh? Mun kamalinaan teuing siga nu poho kabalik geuning. Matak ngahariwangkeun kana di imah. Kieu geuning buktina ini tinditan kada bebeja teh kitu dah. Aki ikin ngamimitian nanya ka Bah Lemud anu harita nyarengeh bae. Teh ulaki ulawakan nanya kana lalakon abah. Ayo nama jawab ya pertanyaan abah. Sabab panasaran jeung hariwang. Ari pamajikan jeung anak abah kamana ayo na? Hirup kene atawa geus maut? Bah Lemud kalah kamalik nanya panon melong ka aki ikin anu aya gigireunana. Aya bebah mah kitu deui nyi umah teu kamana mana. Malah mah jag-jag jeung sehat aya kakurang. Tapi hatena teh keuriweuh mikiran abah. Nyata Bah Lemud sabab disangka geus maut atawa leungit. Ari ayeuna aya di imah aki, nyebah teh jeung nyi umah. Kamari sayeun sieuneun ku diriwa kitu dah. Tapi kun bae tong wakal dipikiran ayeuna mah geura terangkeun mah lalakon Bah Lemud.
Nyaku maha tuh tidak lakonya pang nanya pika kio deh. Oh, jadi kio nuhun adogi. Kio riwayat kuring deh. Kulantaran ayah perlu nuka tidak penting nak. Kabaknya ini terbebeja ke pemajikan. Ya pukul rusuh jeng. Waktu wengur bebeja pemokok nama. Hari nu dimaksud ngajuk-juk ke gunung kakapa. Nepungan sobat nu ayah di ditu. Hari ayina geus beres ditu. Serta segala rupa geus tenguci waket. Pokoknya masyalamat gitu dah. Cekbah lemud nyarita temata kaharfi. Lantaran tidaikun rangkun kaya nusa benerna da tetep ngerasa era arikanya huan kubatur mah. Oh jadi kitunya kajun atu hari salamat mah. Hei setenya arin pang natumanya nulewi apik teh ngerasa melang babakuna mah. Bising balemud menang kacilakaan atawa mangi katungalahan gitu dah. Tapi hari salamat jeng segala beres mah tu naon-naon. Nya syukur lah itu. Mungkin itu mah urusan beres jeng lungsur langsar meren. Tapi aki teh mendal dihampur awe kawal lemut. Hari sabab nu sabener nabah lemut teh geus disebut maut. Jabungan tu ayat tapak lacak na jadi matak nuligakun. Nu matak jadi teh geus ngayakun tahlilan. Hanya kala kaburu datang nu ditahlilan teh akibatna dahareun segala rupa pan mubah gitu dah. Gitu pang nadi dia ribut teh. Oh jadi gitu. Tapi hari buruan jeng kebon kunaon hancur ki. Meni eueuh nu waras eueuh nu nyesa. Nah saan nu ngaruksa kebon. Cek bah lemud bangun nu panasaran pisan. Manehna inget kana kebon anu ruksak da puguh kaayaan teh harita mah burak barik pisan di amuk orai teh. Oh ari sakuluna mah abah nu nanyakeun kitu teh. Ka bah lemud. Sabab bah lemud nu leuwih nyaho. Ngan anu kanyahuan ku aki manya pocing kamari teh aya kajadian nu aneh di dieu teh kitu dah. Sarta isukna mangi bangke orai nu kacida gedena di tukang imah. Sigana mah sapeupeut ngamuk bari sakarat. Nu mada kebon jeung sakabeh pepelakan di buruan teh beak tah kitu bah. Aki iki nerangkeun pamanggihna bari sakalian siga nu nyelok ka bah lemud. Natubah lemud derek terus terang atawa moal. Tapi nyata nabah lemud kalah kangah hulang da pungguh maneh namah teu ngarti kana kajadianana. Ngan geus bisa neguh kana naon-naon nu kajadian dumasar kana caritaan Raja Orai teh. Mun nyebutkeun yen di imahna sangar matak bahaya pikeun siluman orai mah, nu akhirna Sangsu Dewi Kulaktapa menta diserahkeun. Oh, jadi kitu. Nyakeun bae atuh ari kitu mah. Meureun geus kuduna kitu we nasib abah. Tahina mah geus ulah nyaritakeun nu geus kaliwat sabab moal aya gunana mending ge pangnyusulkeun anak abah jeung pamajikan abah hayang panggil kitu bejakeun. Samemeh aya nu ngajawab di pipir imah kadeng nya aya nu deumpang. Meni curing hak sarerea teu lila torojo nu datang horeng biebah jeung nungtun Nyi Uma. Dituturkeun ku awewe duaan anu ngahaja datang hayang nyaho kana kaayaan di imah Bah Lemud. Puguh Bah Lemud meni bungah pok ngomong ka pamajikanna. Bagi hatuing ebah, tas di mana tu maneh teh? Abah datang kalah ke kalabur tului ngambleng. Kadi ayo abah jik sono ya. Kumacana jalagur nyai, wayahnya ku abah ditinggal ke jagadengnya. Abah? Nyi Uma mihulaan ngarontok ka bapana. Dituturkeun ku bi ebah nuramisak rarasaan anan tepugu. Sedih pacampur jeng atoh, sarta aya rasa kaduhung dina hate. Campur deui jeng rasa cangcaya bisinu aya didinya telain Bah Lemud. Nu matak colohok bae tiga nu kasima. Geus teuing anak nyai, anak abah. Oh nyai anak abah hampura, abah teh geus ningalkeun ka hideup. Geus ulah ceurik da abah geus salamet. Jeung deui kunaon atuh ebah colohok wae. Kali atuh abah teh sono kumaha cajageur? Cajageur abah, natas di mana tuh abah teh? Ceuk bi ebah. Gila-gila rada wani lantaran didinya loba batur. Hate rada teteg meusan solongkrong ka salakina munjungan. Kubah lemud di tampanan. Nah, teu kudu salempang jeung hariwang, ebah. Da abah mah salamet sarta teu kurang naon-naon. Geus we singgung bira ayeuna mah. Sarerea salamet sarta urang bisa riung mumpulu. Mending oge, geura beberes we di imah babarisi, geura masak singeuna. Abah teh hayang dahar yeuh, minta tulung mah ka batur duh bisi ribuh mah. Cik Bah Lemud bari pepeta, tanyak tunjuk ka nu jero imah. Nu aya di dinya ngabandungan kalayan Darian Naker. Nyamang atuh ari kitu mah bah, kuring rek nurut da memang geus jadi kawajiban kuring. Keun bae rek minta tulung ka Bi Erlin jeung Bi Intim.
Anu haja datang rek babantu ka kuring cenah kitu. Bi ebah teu talangke terus bae ka tengah imah. Dituturkeun ku awewe duaan tiluanna digarawe beberes di imah. Sawareh mirun seuneu rek naheur cai jeung masak liana. Atu ari geus kitu mah bah lemut jeung kanca-kancana prung ngobrol meni uplak naker bangun sono. Nyaritakeun geus kajadian ngan bah lemud mah tetep ngarusiahkeun pangalamanana, malah pangalaman di sawah ge teu dibejakeun, darek dipilampah ku sorangan bae. Kira-kira wanci pecat sawen, sagala rupa geus beres. Daratang ka imah bah lemud beuki loba beuki juljol, tuluy ngariung di tengah imah bari balake cerakan baralang dahar. Bubuhan sagala aya di bah lemud nyuguhan jelema 100 bae mah moal kakurangan. Rame harita teh parat sapoe dipake ngobrol di dinya. Saterusna sarerea ngarasa lugina hate sarta baluga sangkaan yen lalakon bah lemud nganepi ka dinya sabab siluman oray geus pae maranehanna teu nyahun yen bah lemud boga rencana sejen nyatana hayang ngelehkeun Mang Ronyok nu jadi musuhna. Para mitra sadaya anu sami-sami ngadamukeun ieu dongeng. Kaayaan peuting kacida tiisna. Hawa ge matak nyecep jeung matak hoream lumampah. Langit rada angkeu bentang nu taya nu temong, reueuh tigarek hujan tapi henteu cur bae. Ari jangkrik jeung gaang patemalan di pipir imah. Jalma-jalma jarempe jiga geus sarare padahal mah kakara liwat isa saeutik, malah mah ti masjid oge can baralik nu ti masjid ge. Ari di imah Mang Ronyok harita kadenge keneh patingger rendeng. Goreng Mang Ronyok jeung Bihati keur ngarobrol duaan. Bari dariuk di tengah imah Mang Ronyok sila tutug bari udud. Di hati nyang hunyar lamar bangun salse hareupeunna ngabagug piring nu dieusi ku cau raja sasika. Kumaha di sawah teh Kang? Nah, teu aya urut hama. Jeung deui iraha cenah panen teh kuring mah geus hayang geuraprak, hayang geuraprak we ngalapare. Di hati ngamimitian nyarita panon melong ka salakina. Ieu hati ari parena mah alus jeung mulus. Kanel jeung moal mata kariwang deui, pokona mah moal burung nyugemakeun lah. Pasti bisa mulangkeun modal ka Bah Jimin. Serta bakal loba keneh sesana ge. Ari pare geus asak geus mujuna di ala deui. Rencana Akang mah panen trek pageto we, malah mah ka akipilan geus bebeja. Engke ge moal burung ka dieu geura. Sabab tadi dititah ka dia ku Akang lantaran hiji hal nu rek dibadamikeun. Aya naon deui kitu mi asa reuwas teuing Kang? Ah, teu kudu reuwas-reuwas teu moal naon-naon. Ieu mah aya penting we nu penting mah nu kudu dibadamikeun jeung kolot. Sebab kolot mah najan tanagana geus kurang oge loba luangna, loba pangalamanana jeung bisa mikir nu leuwih jero. Mamatak perlu ngonang akipilan teh kitu. Kumaha perlu ngonang akipilan? Ceuk Mang Ronyok bari tetep tenang ngelepus udud siga nu nikmat. Barang keur guneum catur kitu panto hareup aya nu ngetrokan, malah tuluy dibuka horeng teh akipilan. Punten ujang ada ya ieu teh? Akipilan uluk salam bari ngelol. Aya Ki, terasa kalembet Ki. Kabeneran teu jadi upat ge teh. Lantaran geus lila di daguan ku kuring, temal Mang Ronyok bari seuri leutik. Panon melong kanu kakara datang sup akipilan asup bari panto ditutupkeun deui jek diuk dina samak milung ngariung. Na urang tuluy keuna bayami teh jang kumaha nu sabenerna ieu teh. Aki teh rada leuwa sabab ku ujang dititah ka dieu ayeuna. Namun tadi we sakalian aya perlu mah direngsekeun. Akipilan siga geus teu sabar, ujug-ujug ngajak badami we lantaran geus hayang nyaho kana permaksudan Mang Ronyok. Iya ri Aki, apan tadi mah loba batur Ki. Sedengkeun urang dibadamikeun teh rusiah ieu teh nu kudu nyaho ngan ukur kuring jeung pamajikan ditambah ku Aki nu dipikolot ku kuring kitu pamaksudan teh. Oh naon atuh nu perlu teh? Kieu Ki. Tadi teh basa kuring ka sawah manggih nu aneh Ki. Aya pangalaman nu kudu dicaritakeun. Ku akaki kukuring. Ieu teh kudu dipikiran. Kieu lalakona teh? Darakdak Mang Ronyok nyaritakeun kaayaan di sawah. Basa tepung jeung mah lemud, kabeh dicaritakeun teu anu kaliwat. Akipilan jeung Bihati meni solohok kriwaseun. Lantaran para mitra teu disangka bah lemud kabejakeun, leungit teh bet aya keneh di sawah. Akipilan harita ungut-ungutan tanda ngarti.
Harita mangronyok tuluy nyarita deui. Tak itu mimiti nama Ki, hal ieu perlu dipikiran sarta perlu meunang perhatian Ki. Ari sabab sakumaha nu geus kasaksian ku Aki. Yen bah lebut teh ku tua kampung jeung palebe disebutkeun eueuh. Malah geus dianggap lapur cenah. Caritana teh ku Aki bahan kasaksian tadi, basa isuk-isuk. Taina aya kanyataan sarupa kieu, pan mata klieur kana sirah kitu mun kitu mata. Cing kumaha ari ceuk pamikir Aki? Jelma naon anu kitu peta? Apan jahat jeung licik cekuring mah? Mang Ronyok bari pepeta panon melong ka Aki pilan nukeur kerung mikiran caritaan Mang Ronyok di hati geuwat nem. Nanya anta teh bah lamun teh datang Kang, moal salah tatempoan Akang? Heuh, Akang teh jag-jag keneh hati. Panon jeung ceuli sehat keneh, moal salah. Moalnya salah denge jeung salah nempo. Sabab pahareup-hareup di saung malah apan ditonyok sagala rupa ku Akang, nu matak yakin pisan. Aja piraku salah nyempo sagala Aki ge ngarasa yakin bah lemut teh bakal boga niat kitu. Lantaran ka harti ku akal oge pasti bah lemut teh ngarasa lebar baluas ku ayana sawah ka jabel. Sabab lain sawah saeutik-saeutik kapan ye teh. Sakitu legana atuh. Moal lain munandingan urang ge oge. Nu madak pantes mun rek kitu teh mah da ka harti atuh. Cek Aki pilan darianaker tuluy kerung geus jiga nu mikir. Mun kitu kita pikudu kumaha atuh si kepurang ayeuna. Lantaran mun kitu carana mah moal tenang boga sawah ge. Tantu we aya nu jadi gangguan ieu teh. Pangna kuring ngajak Aki ka dieu teh rek minta dibantuan ieu teh, bantuan mikir. Na kumaha alusna pikeun nya ngareupan manusia model kitu? Aduh aduh. Ieu we atuh Jang Ronyok urang mah tetep we sing tenangnya. Tapi kudu waspada ulah antepan teuing jeung ulah aduan. Antepan leuhur antep heula kahayangna. Lamun manehna geus nyeun gara-gara kakara lawan, ku jalan nguntungkeun ka urang. Artina mah ulah nu ngalanggar hukum, ulah salah di urang bising madak rugi. Jadi sifatna teh urang teh kudu ngabela diri, ulah boga karep hayang nyerang di heula. Ari kajadian nu di sawah mah kudu dijieun padoman sangkang urang leuwih waspada. Kitu da malah mah asa untung jeung Aki mah sabab urang bisa nyaho kana sikep bah lemut nu sabenerna. Lain ngan ukur dikira-kira wungkul kitu jeung Aki mah. Tah laras atuh Ki bener ai kitu mah. Akur jeung pamikir kuring. Memang kudu kitu bae ayeuna malah urang teh kudu cicing tapi waspadanya. Ulah boga karep hayang nyerang tapi kudu siap pikeun ngajaga serangan. Kitu meureun mun dina perang mah nyakinya. Sabab urang teh naon teh teu boga niat jahat nyakinya. Nyahu aduh kitu nuhun atuh ari satuju mah jeung pamadegan Aki. Sabab kieu ujang ari paceng kadan teh moal aya tungtungna. Lamun sarua bajegongna. Moal beres mun sarua wajana. Ayeuna mah lawan ku tenang we heula. Jang kege nu boga niat jahat mah sok kapagi wae. Najan jaya oge ngan ukur saheulaanan. Engke nyama moal burung karasa dipuna. Ari urang sing inget kana peraturan we nu aya. Sing daat ka pamarentah sabab najan gagah rongka ge ari nincak jalan salama moal jamungga tetep bakal ele. Tak itu jang kade sing apik boga musuh teh nya da memang matak panas atuh kana hate lantaran karasa pisan ku Aki. Apaan baksanya hati ditampilin ge hati Aki teh meuni nyongkap jeung kitu hayang ngamuk mun kawasa mah. Tapi taya gunana geuning da musuh teu daek leungit. Weleh we teu weleh aya wae kitu. Cik Aki pilan bari unggut-unggutan. Manehanana ngarumasakeun para mitra sadaya. Sok gede amek, tapi ari kolot mah sok buru-buru sadar deui tara kaleuwih. Mohon kitu we teu nyakinya lah. Jadi maksud kuring ngangkir ka Aki teh kahiji kitu atuh kaduana menta dibantuan mikir mun aya naon-naon. Atuh katiluna pageto rek nyalin kuring teh wayahna we ku Aki bantuan nguruskeun itu ieuna. Lain kudu digawe beurat Aki mah ku cukup kutanyak tunjuk we lah sabab kuring mah can aya pangabisa dina bidang tatanen teh. Sakaranya hawungkul teu dibarengan ku elmu tani nu bener kuring teh kitu pamaksudan teh Ki. Wae heukeun bae ku Aki rek dibantuan. Malah Aki teh bunga sabab ujang aya kamajuan. Ayeuna moal madak hariwang deui keun we. Aki geus tuman ngurus bare mah. Cara nanyalin anu hade kumaha, cara ngurus bare kumaha, cara misakeun keur zakat kumaha. Da eta teh kudu nyaho jang sabab nu alus mah samemeh pare asup ka imah teh. Zakat teh kudu geus dikaluarkeun. Jadi lawan leuwih hade mun ngaluarkeun zakat di sawah keneh.
langsung bikin kanu haknya. Muntah bisa minta bantuan kapalnya, Be. Tak gitu, atau langsung. Atau ngasalnya deh, bikin kanu haknya gitu. Gitu, Be, lah pokoknya, mah. Sigana jang ronyok, mah, guys. Kudu jakat, yuk. Sebab kuaki, guys, kasawang pihasilnya, tadi. Tak gitu. Pokoknya, mah, pare alus, jeng lega tempatnya, deh. Aki pilan nyerengeh seri mang ronyok jeng bihati gemilu seri. Betreus bisa kitu teh pok mang ronyok nyarita deui. Leres kitu kisok atuh ature ku akinya. Sebab kuring mah can apal kana atur-aturanana. Can ngarti kana mah naon teh ngurus-ngurusna. Jeung eta sawah teh modalna teh meunang nginjeum tibah jimin ki mun aya perhitunganana meureun nyekinya. Isinya atuh puku we aya hitungananya jang ronyok. Aya hitungananya, aya aturanana nu tangtu. Boro-boro sipating modalna na jan caina oge nu ngocor ka eta sawah. Aya aturanana nu tangtu, sawah nu kacayan ku cai hujan atawa balungan biasa jeung sawah nu dicayan ku cai ti irigasi jakatna beda. Aya aturanana nu geus ditetepkeun. Kitu deui lamun nyawahna nengah atawa mertelu atawa modal nu meunang nginjeum. Aya aturanana. Ngan aki teu bisa nyerangkeun di dieu bisi nyalahan meninggal lamun rek jakat mah tanyakeun heula ka nu leuwih nyaho. Contohna ka bayo be atawa ka pangurus sejen atawa ka ajengan da anjeunna pasti bakal maparin katerangan nu lengkep jeung ka harti kitu tah. Terus jalankeun harita kene bakal leuwih apal. Ayeuna mah nu penting malah lain hitung-hitungan jeung aturan nu penting mah niat heula kasadaran sarta ngalaksanakeunana. Tak iya jang, da moal aya gunana najan ngadeluk jajar ngitung nisabna jakat oge ari hindeu jeung brakna mah. Tak itu utamana malah kanu laloba parena kudu laloba hasilna kanu geus nyukupan kana jakat. Contohna ka Ujang sigana teh keuna ku kawajiban jakat. Tak itu we Ujang nya teh aki mah nu penting mah brak we ngajalankeun. Waktosna seueur para mitra permios.